Sababaraha waktu kapangkar tepatna dina Rabu Peuting, wewengkon Jongkokai di Sukahaji Bandung katimpa musibah seuneu anu ngahancurkeun 45 Jongkokai jeung 35 warga. Sanajan kajadian tos kaliwat, pangaruhna masih karasa ku para pedagang jeung wargi sabudaran. Kanggo nyaho kaayaan ayeuna, urang sambungkeun sareng Syahla anu aya di lokasi. Hatur nuhun Ayumi, kiwari lokasi kabakaran tos mimiti dibersihan. Sanajan ruruntuk runtah kai sareng seuneu masih katingali jelas. Kagiatan warga tos mimiti normal deui. Sanajan kitu, suasana masih kene karasa sedih. Wanci kajadian, patugas damkar ngalaman kasulitan. Lantaran loba kai anu gampang kaduruk jeung jarak cai anu jauh ti lokasi. Nepi ka ayeuna, sabab pasti kebakaran masih kene diselidiki ku pihak polisi. Pikeun nyaho, kumaha warga sareng padagang bangkit saatos musibah ieu, abdi serahkeun ka Indah anu nuju ngawawancara salah sahiji korban. Jadi di dia abdi sareng Ibu Mela anu salah sahiji nu gaduh jongko kai anu kapangaruhan ku seuneu. Bu Mela tiasa nyarioskeun kumaha kajadian ti sudut pandang Bu Mela. Kajantanan kapuruan tabu 11 wengi dinten Rebo pami telepat mah non teh kebakaran teh seuneu teh nya juk ageung we kitu warga teh sadayana riweuh mereskeun parabot ngaluarkeun parabot ti lebat bumi da sieun saepnya kaburuan. Janten anu maruman seuneu mah untungna teh mahasiswa sareng solidaritas pemuda anu mareman seuneuna pemadam oge aya dongkap cuman teu tiasa lebet ka dieu ka lokasi jadi di pinggir jalan Ageng sareng PMI oge teu tiasa lebet ambulanna nya duka kunaon eta oge nya padahal mah di dieu seueur anu sesek ada leungapnya karena ngahirup haseup kahuruan nya pami tiasa mah nya naon teh da ieu mah sanes kahuruan jadi sebatna teh ieu mah da diduruk kitu tah bahasana sanes kahuruan. Dan soalna nya ninggal tempat kahuruan oge titik pertama aya seuneu teh di Jongkon teu aya listrikan kosong. Janten nya aya prediksi mah eta teh nya diduruk kitu. Teras naon teh pemadam oge saurna nya aya nu ninggal sih bahwa iya teh memang disengaja diduruk cuman nya duka eta jalmina duka kenging duka henteu kitu nya ku polisi teh nya akibat tina kahuruan ieu kan nya perekonomian teh janten kaganggu teu tiasa usaha nya termasuknya rumah ge kenging pan kitu nya jadi rumah mah terkena dampak gitu karena atapna nya suhunana dibocor-bocorkeun gitu supados ngahambat seuneu henteu ngaremet ka mana-mana kitu nya. Kahoyong mah kapayuna si kejadian ieu teh ulah terulang deui kitu nya. Soalna kamura kali janten trauma nya boh ka abi sami da janten di mana-mana kareuwas teh sakapeung itu langsung ngalepar kadang pingsan. Sakit wae. Abdi Indah sakit wae ti abdi jeung sareng Bu Mela langsung lanjut wae ka studio. Hatur nuhun ka Syahla sareng Indah kanggo laporanana. Mugia para pedagang sareng warga di Sukahaji tiasa ngalaksanakeun kagiatan sapopoe sakumaha biasana. Urang bakal terus ngiringan perkembangan kasus ieu sareng nyayogikeun informasi pangayana pikeun wargi sadayana.